sahlina sadidin tena pilih selip harining sumang halang tawakun anu kasuhun jabarhapun tena ti palawati sadayana. Bismillah kana wiwitan mugi Gusti nangatayungan Olis Asep nurendengan mugi salamat nu pangantenan ulah aya kakirangan sing tiasa sasarengan yang ahap sangkan jadi kasenangan si masanang laki labina nu diuruk pangapayunanya eta bade istrina Neng Intan masing dugi kahartina aratikon alis ayeuna lebetkeun kana manah nama nawi aya gunana nu geulis nu dipamrih mangapaatna mangapaatna lahir batin alis teh masing prihatin ayeuna aya nu mimpin alis masing tinggi ingin alis kunaula kalakala baula disiraka kening bahla lis kudu bisa silih suka-suka di ayeuna eulis atos laksanana dada anu sampurna eulis mahiji salalabina salami saladun eulis kudu bisa akur-akuran kaum kalembur sangkan jadi kuasa sampurna eulis ayeuna yap ka dieu pamagetna mabade ngawurukna jang ahap ibu bae ngawurukna ragakan teh kuatena ibu meperingana tadina Asep bujangan ayeuna mah gaduh karwat sareng garwa kedah rayat sinapan sacara leget pamaulah pikir harap ulo eulis sangkeun si mika mengecat bojo laksana ayam ngajodoh tapikan lamun ngabobodo bojo moal mika sono diulang memperpanjangan apa isin ku andangan terus mapan dukungan sumangga atuh ibu